papasrahan kumaha Allah teh ternyata hese. Hayang pasrah sapasrah-pasrahna kumaha Allah hese. Urang deuk nangarasula abay. Ulah-ulah pasrahna naon ni pasrah urusan rizki bae. Kadang-kadang urang teh can bisa. Sakieu ge urang ngaji bae. Tapi teu daek bisa. Komo nu teu ngaji. Paingan harareudang bae. Harareudang bae. Jelema nu kurang pasrah teh eueuh ketenangan. Mantak hati ma'asom mah istimewa. Di zamanna anjeunna jadi panutan. Kabeh ngadengkeun ujangan anjeunna ngaca kana ucap jeung tingkah. Lantarannya nama enggeus bisa pasrah ka Gusti Allah. Bahasa pasrah teh bahasa urang, bahasa kita mah tawakal. Kita bisa bae urang ngomong tawakal, tapi praktekna hese. Tawakal teh praktekna ya Allah, ya Rabb. Sakigi urang ngaji bae sakumaha tadi komo mun teu ngaji. Sedengkeun tingkatanna aya 3. Hiji tawakal jang urang. Naik seetik solihin wali taslim. Naik deui ka luhur tafwid. Eta urang bisa ngomongna doang. Jadi hese jasa praktek. Ditanya Ki Hatim Asom, ieu bisa tenang kieu hirup banguna eueuh masalah boga rahasia naon? Ceknya boga rahasia sadar 4 perkara. Hiji boga kasadaran bahwa rizki nukula wajin ting kukumaha ge moal ku batur. Lamun nukula mah nukula bae kajeun di kota, di kampung, di gunung. Tetep bae nukula mah nukula bae. Geus lamun eta rizki geus diatur ku Gusti Allah nukula moal ku batur, atuh kula mah tenang ceukna. Eta urang ngomong mah ngeunaheun kan nya. Heuh bangunna ngeunaheun basa. Tapi eta praktekna isuk-isuk keneh, waduh asana ku batur ya. Asana ieu, aduh lamun teu giat asana ieu. Tah, eta tah urang. Nah eta nu mancak ge. Tapi heran kok kotok asane. Tah mantap kula tenang cek janda. Moal. Wajen kuku mah ge nukula tetep nukula bae. Nu lain tetep bae nu lain. Tah eta tah urang geus nyaho. Kos kitu teh geus nyaho tah. Jang ketenangan urang. Tawakkaltu 'alallah. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Pasrah diri ka Allah, urang mah teu daya teu upaya, geus diatur ku Gusti Allah. Urang tinggal sadarna jeung praktek datanu hese. Tah bisa eta beta hiji tah merdeka urang hirup. Merdeka tah urang hirup. Tenang. Modalan ku urang puluhan juta ratusan juta lai urang eueuh bagianana lain nambahan dan hutang. Jadi modalan ku urang aya di bagian urang mah araraya bae. Contoh geus ambalaya tah tinggal kasadaranana nu encan aya di urang. Neangan ilmu sadar ieu lah nu hese. Jang nyadarkeun diri urang supaya urang bener-bener tawakkaltu 'alallah. Ya Allah. Tayatalah Hatim Asom hebat. Ditanya deui nomor kadua tina opat naon? Nomor kadua tina opat sadar.
bahwa perbuatan-perbuatan amal-amal nu dititah ku Allah moal bisa digantian ku batur. Kulantaran teu bisa digantian ku batur, kula mah wayah beramal mah beramal ku wajen ku kumaha geus sebab ieu mah bagian kula. Moal kaganggu wayah maca Quran, wayah maca sholawat, wayah tahajud, wayah salat duha, komo eta mah salat anu 5 waktu mah, kemudian puasa kewajiban haji, pokona moal bisa diganggu sebab amal perbuatan teu bisa digantian ku batur. Kurang mah ya kurang. Di salat duha bae salat duha ulah-ulah 8 rakaat 4 rakaat baheulana. 2 aya bae tanu ngajak bisnis. Tuh ngaji seuri bae. Eleh taku bisnis tah. Ji, ieu urang berangkat ye, non. Lantaran aduh, ieu mah gede ieu kauntunganana ieu. Coba deuk salat duha teh jadi. Teu bisa digantian padahal mah salat duha tah tungtung nama bisnis ngajejas salat duha teu tah eta urang teu bisa tah istiqomah badak cik hati masem iya tuh kula mah wayah beramal sebab ieu teu bisa digantian kudu seje cekeun ayo bae ya Allah ya Rabbi da mentak ayalah nyana ngabogaan hizib hatim. Iyalah kaistiqomahan kula cekna sebab yakin amal teu bisa digantian ku batur salila hirup kula moal lila hirup di alam dunia rugi lamun kula haju ninggalkeun beramal. Masya Allah. Ieu jang kelas biasa ieu mah sabarapa. Ieu mah jang kelas urang Pasir Gadung. Jang kelas Pasir Gadung ieu mah ieu. Kelas biasa-biasa. Ya Allah, ya Rabbi, taraweh bagi orang mah eueuh tidalan. Taraweh 10 menit selesai. Di mana eta Pasir Gadung? 10 menit selesai. Malah mah aya memeh Isa. Tarawehna memeh Isa cenah batur taraweh urang mah ngarokok, goblok teh coba. Tah ieu. Beramal teh urang lalawora aja. Dipigawe ku dipagaweuna cantang tu jadi amal ya Allah ya Rabbi tah ieu nu kadua katilu naon nu katilu sadar bahwa maut eta bakal datang jeung datangna teh ngadadak henteu pernah aya surat heula kepada yang terhormat Lurah Miskar seminggu yang akan datang engkau akan dicabut kan ngeunaheun kos kitu mah tah. Atuh teu Lurah Miskarna keur di showroom paeh. Yes. Urang ngadenge nu maot di masjid keur sujud senang, urang nu maot keur tahlil senang, urang maot keur maca Quran masyaallah. Maot keur ibadah zikir ya Allah ya Rabb. Maot keur itikaf masyaallah. Kan ieu mah keur di hotel. Di hotel masyaallah. Di anu osok mandi aya uapan teh naon teh misal ngaranna udah seri dah lantaran ieu maot ngadadak teu pernah dibejaan deui urang nah cek Hatim Asom nu manta kula mah selalu inget ka maot sakumaha nu dicaritakeun ku Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakni aksiru min zikri hazimil lazat lobakeun eling kanu megatkeun kana kanikmatan paeh kula mah terus bae sakena inget ka paeh teh terus bae inget ka paeh inget ka alam barzah inget ka akhirat inget ka bakal dihisab inget ka bakal kapanggih jeung Gusti Allah. Masya Allah. Tah nu mantak urang haju daek ka tadi ka mana ka pantai cerita gitu kan. Nah eta kan poho ka paeh. Haju segala ka mana di lebaran coba bejakeun ka mana. Tuh solear tuh ngakurkeun beungeut.
Tama jeung Zainuddin tah. Jeung pendi ka ditu. Eta kan ngaranna poho ka paeh eta kos kitu ya Allah ya Rabbi. Kasep-kasep urang diakur-akurkeun jeung solehar. Masya Allah. Lamun tadi ayat anu dibaca ayat khauf eta teh diawalina ge ku ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Hei manusia sing sarieun maneh ka Allah. Dititah urang sieun ka Allah. Dititah sieun ka Allah. Lamun urang geus boga sieun bae ka Allah aman. Belajar sieun teh ka Allah teh kudu belajar. Sebab lamun teu belajar moal bisa belajar, tentu belajar teh kudu aya guru. Abeh bisa, sanggeusna bisa, abeh jadi adat atas sieun teh. Ulah kamari sieun wayang teh. Bulan kamari mah aya teh sieun. Barang lebaran mah eueuh. Di bulan Ramadan mah aya ngerenyet sieun ka Allah barang lebaran. Oh. Masya Allah, Masya Allah, manggi awewe make calanana sakieu. Tadi dongeng kakula dongeng jelema, dongeng aya jelema ceritana, bulan puasa teh tarawehna hebat, maca Qur'anna hebat, barang lebaran pan nyana teh anu kuari ngojek teh naon ngaranna? Anu ngojek teh naon ngaranna? Grab. Manggi sewana Cina marake sakieu. Cek ada iya aing urut kamari bulan puasa tapi manggih sewa kos ilah cek teh jadi tukang ieu nya. Ditumpakeun ku nya. Dua dirempet ku nya. Dua dirempet. Aju nyedak. Cek nya teh cek jangan ke depan atuh cek jangan nempel. Tuh enggak enak cek nya. Aju nempel. Gojek tolol. Cek nya teh nidageun jasa jadi ping-pingna putih. Nah, kadieu teh beres dianterkeun ku nyana ka perumahan. Barang di perumahan aya di telepon sabang sakene kos kitu deui. Jadi eta bulak-balik teh boga sewana ka beneran kos kitu meureun teh mah gogodan ti Gusti. Atuh meureun gogodan teh ti Gusti. Ya Allah ya Rabbi kapetingkeun mah make sempak doang. Make sempak doang jaknya ieu sararial jasa jaknya sewa aing kudu kos kieu. Eta nyana aju ngalamun bae di imah aing eureun bae kitu ngojek jakeun ieu. Sewana nu kos karari bae teh seputar lebaran. Seputar lebaran teh bu kamari mah aing cenah tarawih maca Qur'an. Aya ngerenjed teh sieun ka Allah. Barang boga sewa kos kitu dibere nomor SMS. Kalau Bapak butuh nih nomor saya. Sial jakeun ieu. Nang tangan kieu jakeun. Tah ieu lah. Ngerenyed sieun teh lamun encan dipelajari ku urang bakal leeh bae. Sieun teh lamun ku urang teu dibisakeun bakal eleh bae. Sieun teh lamun ku urang teu diadatkeun atuh eleh bae. Cacak-cacak urang ye urang nu sok ngaraji bae sieun ku urang ka Allah. Buktina ngeridit ya terus bae. Bang ajudan terus bae ya urang. Dulu awewe atau nu kira-kira geulis mah jatelok kicep-kicep. Terus bae perintah kan eueuh sieun tah malah hook. Malah hook. Da ieu ittaqu rabbakum. Sing sarieun maraneh kabeh ka pangeran. Inna zalzalata saati syai'un 'azim. Geus dibejakeun sagede kumahana cik ahli bilagah mah ku pohara-poharana dina kirohkeun. Syai'un 'azim. Saenya-nyana gunjilan genjongna dahsyatna kiamat. Eta teh syai'un 'azim. Dijelaskeun kabelah dituna tazhalu kullu murdiatin amma arda'at yauma tarawnaha. Anjeun bakal neuleug geula di poe kiamat eta jelema anu nyusuan poho ka anak. Di mana indung poho ka anak moal aya tetapi ieu mah dilucuteun bae ku dahsyat-dahsyatna. Coba eta masyaallah tazhalu kullu murdiatin amma arda'at
wa tadau kullu zati hamlin hamlaha nu reuneuh ngadadak ka juru nu reuneuh ngadadak brep ka juru geus acak-acakan geus acak-acakan masyaallah bahkan leuleuh jelema teh sukaro wa mahum bisukaro marabok sing goleah padahal mah teu mabok teh naon teu mabok teh naon eta kadahsyatan poe kiamat sabenerna mah kiamat eta di hareupeun urang kiamat eta di hareupeun urang di hareupeun urang teh kiamat kubro engke kiamat sugro pae nu tadi dicaritakeun teh maut emang maut kumaha gitu dedeulean nu ieu teh pan dirobah lah kajeun teuing molotot ge di kieu-kieu tah ku urang di kieu-kieu wal bisa dirobah ku Allah dedeuleunana teh misalna urang misar maot teh misalnya molotot nyana tah neuleuh nu kamari ngabonceng si Mbak teh araya tah di dinya kadeuleuh oh ieu cak urang misar teh ngajurus ka neraka jahanam kadeuleuh tah nu kamari teh ngabohong teh kadeuleuh nu kamari teh nipu teh kadeuleuh nu kamari naon deui urang misar coba sebutan buat kadareuleun tah amal-amal urang anu bakal ngadorong urang ka neraka amal urang nu bakal ngadorong ka sorga eta teh dibuktikeun eta teh lain teu dahsyat syai'un azim inna zalzalatas saati syai'un azim masyaallah ya Rabb ditungtungna nu mentak awalna ge tadi teh walakinnallaha dan ya ayyuhan nasu taqu rabbakum horenganan walakinna azaballahi syadid siksa Allah wahar sakira-kira urang dideuleukeun ka siksa Allah setik bae cara neuleuhna Kangjeng Nabi moal bisa seri-seri acan sa Kangjeng Nabi niscaya maneh careurik bae tapi urang mah pan ieu tenang-tenang bae urang mah kalem-kalem bae biasa bae deres nu ngora keneh mah ieu nu geus karolot ge biasa bae nu geus karolot malah main HP boga HP na ge 3 pan moga HP na ge 3 tenang da asup ka kamar teh lain nasbeh ngeuleuhan WA-an ini kumaha coba ieu lalakon ieu kuan ini kumaha coba lalakon duan masyaallah karim nah iya dek rahasieun lah urang ka Gusti Allah geus dibejakeun kedahsyatan kiamat seperti eta geus tidak bejakeun maut eta seperti eta tetapi orang biasa-biasa baik ya Allah ya Rabbi nah iyalah urang berarti masih dangkal keneh sieun ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala dititah urang sieun mah bahkan sieun eta jadi makom khauf lamun sieun jadi makom kabelah dituna ciri jelema anu geus sieun ka Allah aju sieunna jadi makom sanajan teu sare teu tunduh cirina kitu bae tah sanajan teu sare teu tunduh sare sapoe-sapoe teh ngan sajam atawa 2 jam tapi buringas tah eta jelema nu sieun ka Allah sok geura jelema ditangkep bae polsek sapoe-sapoe teu hees cenah teu hees teu sieun eta jana teu sieun teu sare jana lantaran boga kasieun dahar teu geunah nginum teu geunah lantaran ditangkep teu daekeun sare urang ngahareupan siksa nu sakitu dahsyatna lamun nyaritakeun siksa ulah jauh-jauh di Bukhari bae di Bukhari kabari kula ngaji Bukhari saeutik we heulanan kesang ieu mah bab kesang bae tadina kitab Bukhari aya jelema engke di akhirat kesangna ngan datang ka sakengkeongan amalna nu gorengna datang ka dinya deres aya nu datang ka dengkul masih kuku cuprakan keneh aya nu kesang teh datang ka cangkeng masih bisa ngap-ngapan aya nu kesang teh datang ka beuheung masih keneh bisa kikiran aya nu kesang teh datang ka irung aya kesang liput teh kumaha coba ieu bab kesang we heulanan bab kesang di akhirat ngarendeng jeung jelema nu bagus kesangnyana kesang itu henteu bisa kieu ye kesang urang teh ya haju leeh ka dia teh henteu nyana bae nah ieu urang bab kesang bae encam bab nanaon masyaallah asara urang basa di Gadung moal meureun datang ka irung nya
mudah-mudahannya paling datang ka dieu doang ya. Datang kaliput luar misar mah 1 meter ti luhur luhur cenah. Ta ieu bab kesang bae ge urang mantak tadi walakin azaballahi syadid supaya sieun ulah bab dipanggang, ulah bab dikulub, ulah bab ngerecek, ulah bab ngagolak, bab kesang encan dikanarakakeun masih kena di mahsyar geus model kos kitu. Bab kesang walakin azaballahi syadid. Ya Allah, lain lalagaan ya. Nailah hatim asom hebat jasa nya nama. Lantaran nu tadi teh eta hiji rezeki aing moal ku batur ieu teh tenang. Nomor kedua amal teh bisa digantian ku batur atuh aing mah beramal bae. Jamal kebeli di alam dunia. Nomor katilu paeh anu ngabejaan yakni paeh teh ngadadak. Ih atuh aing mah terus bae inget ka paeh. Urang ningali almarhumah di dieu atupan biasa dongengna Isa biasa keneh terus ngobrol keneh dihudangkeun sahur balalagaan keneh maksudna pajar hirup keneh tapi ternyata kan teu aya. Nah coba eta seperti kitu kula ngadenge deui carita di Cikande tamu anu sok biasa ka imah atuh sehat buger eueuh kumaha mentas keliling datang ka imah maot. Coba eta aju nu diblaraja kabari carita tamu sarua bae mantes buka aju salat maghrib samarga ka imah ngopi itu terus kieu beli kursi titah ku pamajikan di taraweh pareng geus eueuh. Ayo coba eta loba ye dongeng seputar naon gara-gara lebaran nu nyaritakeun maot ngadadak tidak maot ngadadak teh atuh teu kajahoan deui. Ya Allah ya Rabbi. Nah eta terjadi kabatur atuh ka urang wallahu a'lam. Aju terus itu nu nyaritakeun naon gara-garana kapal tibalik mah eta mapan berjamaah meureun maot mah ratusan jelema dan lain-lain sebagainya. Anu ka ditu nu ka Bogor teh aju cicing di sisi jalan aju neuleuh cai mandi ka bawah ku cai tadi kuno yang irin segalanya meureun malakal maut geus kieu bae aing nungguan sia cak ada teh nah jadi lamun urang carita seputar sieun geus datang ka mana urang sieun ka Allah geus datang ka mana mentak carita Al-Qur'an nikmat ku urang faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa bal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Jelema nu bisa ngajauhan neraka aju diasupkeun ka sorga, jauh tina neraka aju asup ka sorga eta lah nu bahagia. Usahakeun ku urang ngajauhan tina neraka berarti larangan-larangan ti Gusti Allah ku urang jauhan, perintah-perintah Allah laksanakeun. Ieulah jelema nu faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, teu aya kahirupan dunia kecuali tipuan. Tapi urang mah teu ngarasa ya katipu ku dunia teh teu ngarasa. Teu daekeun ta urang teh boga perasaan bahwa dunia teh nipu ka urang teu daek. Malah urang mah cinta jasa karena dunia teu daek boga pikiran bahwa dunia teh penuh ketipuan. Aing asana katipu ya ku dunia. Henteu. Malah urang mah bobogohan bae jeung dunia teh. Geus lain bobogohan deui mencintai bahkan. Bakal lain mencintai deui leuwih ti cinta naon ya? Resep atuh cinta resep dunia teh atuh henteu bae urang teh boga pikiran dunia teh penuh tipuan. Masyaallah karim teu daekeun dah ya. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Terakhir ya hatim naon si nuka opat bakal mentak jadi tenang gitu. Nuka opat boga perasaan sadar sadarna bahwa Allah teh neuleukeun bae ka kula teu pernah sadetik henteu neuleukeun ka kula. Etalah cek hatim asom anu kula terus-terusan ibadah ka Gusti Allah, berbakti ka Gusti Allah, datang ka boga perasaan diri kula sorangan eueuh ku sebab terus bae dideuleukeun ku Gusti Allah. Teu pernah teu asa teu kadeuleuh Gusti Allah teh. Jeung teu pernah asa teu dideuleukeun ku Gusti Allah. Nah lamun urang bisa nu opat perkara geus
bakal bahagia. Urang bisa nopot perkara tadi, urang bakal sorga. Hiji sadar bahwa rezeki nu urang moal ku batur, tenangkeun diri urang. Kitu cenah kiai ulah usaha, saha nu nita ulah usaha. Usaha mah usaha ke sia, ajuna ngawarung eureun, tani eureun. Kararieu becak pamajikan kapan teu ngawarung? Lah teu deui urang aya urang mun urang ieu. Aya mun teu bae. Asana moal kebal pamajikan balik. Atuh usaha mantak ieu mah kelas urang, tawakal mah kelas urang. Usaha ngan pasrahkeun ka Gusti Allah, ja usaha naga dititah ku Allah, urang boga tanaga-naga nu Allah, sagala rupa diatur ku Allah, usahana make aturan Allah. Jeung lain usahana nu diulah, ta'alluqna cumantel kana dunyana nu ulah mah. Adapun usaha nama jang kebutuhan urang, jang kebutuhan pabajikan jeung keluarga atuh dititah ngan aya aturanana make syariat ngaranna ieulah tawakal. Ieulah nu kitu ngaranna tawakal. Ketika Kangjeng Nabi nyaritakeun tawakal, sahabat ngadengikeun bae kieu. Jahe ka harti ta ku sahabat teh. Hiji mangsa sahabat dagang. Make onta. Saenggeus dagang kana onta ka pasar. Ka pasar tutup pateun deui ka onta, balik ke Madinah, ke masjid. Aju ontana teunden di hareupeun masjid, nyana ngadoa ka Allah. Ya Allah, ya Rabbi, abdi nu Allah, onta abdi nu Allah, barang naga nu Allah. Ku ari deuk ditawakalkeun, dipasrahkeun ka Gusti. Abdi erek perjamaah jeung Kangjeng Rasul. Geus onta ada di luar. Talian biasa. Cukup berarti syariat. Nyana ka masjid salat. Wiridan. Beres keluar, onta anu maling. Nyana ngadoa deui ka Gusti. Ya Allah ya Rabbi, atuh teh dipalingi lain abdi nu Gusti. Atuh onta nu Gusti, barang naga nu Gusti, anu maling naga nu Gusti, sabada Gusti. Eta hebat tah jelema tah. Eta hebat tak kos gitu karena papasrah. Sabada Gusti geus pokona we. Jangan ngalamun bae kieu ye. Leh cek eta. Tu sagala ke nu Gusti sabada Gusti bae cek eta. Leh. Geus, ye bae nya geus. Aya setengah jam mah beureunan. Terus bae aing hidup balik aing ieu naik naon cek eta. Duit dibawa, barang dibawa kabeh di onta lah. Tawakkaltu 'ala Allah. Geus beres. Menang sajam teh aya nu nganterkeun ka dinya. Menang sajam aya nu nganterkeun, onta berikut barang-barang kaget nyana, kakarage nyana nek balik. Tanya ku nyana, "Ayeuna onta tas di mana?" "Kula pamalingan," cek nyana teh. "Aju, ku kula dibawa." Bagus dibawa, geus dibawa di jalan aya nu ngahadang. Jelema teu wau ka kula. Kula teu wau ka nyana. Teu ngomongna naon, ngan ngomong sakieu doang. Sia maling jelema nu tawakal ka Gusti Allah. Lamun teu dianterkeun, bacok sia ku aing. Kula ngalawan cek nyana. Begitu ngalawan disempring leungeunna. Leungeunna pegat sakit. Akhirna di talian leungeunna dibabandulkeun ka di tayeu leungeun kula. Akhirna kula cek kula teh geus kula neuk ngabalikeun ieu. Balik. Bawa. Henteu kula mah neuk nyarita bae, ari ieu rombongan jin apa malaikat, apa setan, apa jelema. Ulah aya nyaho. Cek nyana, ulah aya nyaho, balikeun geus ya. Aduh aing teu meunang nyaho cek nyana. Ayeuna dibawa deui, leungeun bari geus buntung sakieu. Nah, jadi jelema nu tawakal teh bakal ditangtayunan ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kajeun ku kumaha ge sok geura tawakal ka Allah. Nah, ieu kan urang mah bisa ngan ngomong doang tawakal dek ari dek munggah haji be kakarak ngalengkah suku hareup. Atuhun bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu 'ala Allah wala haula sungut doang. Hate mah henteu. Pasrahkeun ka Gusti Allah. Hiji cek hatim asom rizki nu urang moal ku batur. Inget ka dongeng abah bae ku kula sok didongeng-dongengkeun. Aya jelema keur ngadahar jagong teh. Begitu ngadahar jagong kakarage datang ka dieu. Nah, aya kotok jalak. Sia cek jelema teh.
Watu eta diudang, kotok jalak teh atuh cepat. Geus teu beunang. Balik deui ka imah. Nah, cak cenah horeganan geus datang ka sumut ge aya lain rezeki mah pacokotok. Pacokotok. Keur ngalamun bae kieu nang 10 menit ngahanju-hanjunya. Aya jelema tetangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon? Kula boga tangkal jagong di kulup ya jamang haji. Tadi ku indek di dahar sakiana tadi pacokotok ka ditu. Ieu ku datang sapiring ye. Tah, ieu tawakal. Lamun urang napak kurang tawakal nu lain rezeki urang geus datang ka sumut ge ka dieu lain nu urang mah lain bae. Dasar nu urang kajenting jauh ti mana datang bae. Kula esok aya merenung saeutik. Aya urang Lampung datang ka imah. Masya Allah tamawa kadu geus rapi jasa cucukan dibawa ku jana sebelah tilu niku salah kula mah ka dieu teh cenah ieu buka tangkal kadu di imah alhamdulillah amis saya inget ka kiai cek cenah teh kula diberesin kula mah nganterkeun doang kula deuk balik deui nganterkeun kadu ti Lampung nganterkeun ngan genep-genepna deui coba eta ya Allah ya Rabbi masya Allah yes jadi tanah nyana balik itu diberi ongkos bung jangan kalau mah inget baik ka kiai beres kan dihitung ka akulah pemajikan anak kabeh mantep ya pas dibukaan teh aya tamu nu beuki jasa ka kadu modal Ki Azizi gitulah tamuna maksudna babaturan deukeut jasa aja ye jadi kieu keur buka kadu masyaallah ka hobi kula ye sakula teh anak pemajikan ge sebeunnya henteu milu nih berusaha mobil atau tepan ti Lampung ka dieu maksudna mah jang kula jeung keluarga nah nyana datang sa mobil kula ngan ka bagian 2 nyamplung nyana bae dulu loba mah beneran cenah ku ngeunah amat cenah ngeunah amat ngeunah tolol sia tapi kulantaran rezekina beureunanan masyaallah atuh masalahnya rezekinya anak nah kos kitulah Allah ngatur lamun ku urang di tapakuran pohara jasa di Lampung datang jang kula jol dibelah teh aya tamu anu akrab jasa tamuna babarengan ngadahar siring sanyamplung Allah ngatur seperti eta ulah boga pikiran kieu mun ulah waka dibuka mah seubeuh meureun ulah boga pikiran gos kitu lantaran memang geus rezekinya anak nah lamun urang pasrah bahwa rezeki urang moal ku batur nu batur moal ku urang tenang 2 amal mal bisa digantian ku batur anak itu urang kudu sigreg 3 maot eueuh nu ngabejaan ngadadak kabeh ge maot mah dek datang nomor ka 3 Allah deuleukeun bae ka urang sadetik teu pernah teu deuleukeun bahasana ge laisa baini wa bainaka bainun antara anjeun jeung kaula cek Allah eueuh antara lantaran bi takumu ku ayana kaula ku kaula maneh jumeneng wabi ku ayana kaula anjeun teh hirup dihirupkeun ku kaula diatur ku kaula laisa baini wa bainaka bainun antara kula jeung anjeun ceuk Allah eueuh masa eueuh antara ngan anjeunna nu beloon ceuk Gusti Allah kunaon atuh teu boga perasaan deukeut padahal wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid terjemahanana ana aqrabu min nafsika wa ana aqrabu min nutkika wa ana aqrabu min hablil warid kaula leuwih deukeut tibatan diri anjeun kaula leuwih deukeut tibatan omongan anjeun kaula leuwih deukeut tibatan hablil warid kunaon atuh maneh ngarasa jauh kanyahoan jauhna kok make jeung ngarumpak kana sagala rupa larangan-larangan kaula nu haram nu syubhat din sajabana berarti anjeun teu asa diperhatikeun ku kaula